Kapeto jadi raja di negara Amarta ngagentos Yudhistira.
piye kowe? Kena gelar nyata Prabu Anom Arjuna. Aturan Prabu Batara Kresna kena gara Dwarawati nyata Tijingalamani. Hari Wangka ingkang rai nyata Arjuna. Atu ngahaja iya Kresna. Nganyret biye Amarta dugi kayina parantos lima dintena. Ngarencangan iya Arjuna jadi raja ngawitan di negara Amarta. Halesan kasumpingan tamu nyata di negara Astina anu dipimpin ku Resi Kumbayana utawi Dorna. Iya, iya. Mangul utusan ratu ngemban amanat raja nyata Duryudana. Nyata pada ngawulu jengken ngirih Arjuna jadi raja di negara Amarta. Iya, iya. Jaro, ulah kaget ya Mang Jaro. Geningi teterama guru Kakang Kresna baja ayeuna kasumpingan Mahaguru Dorna mangalingi Rama Guru kalaresan yai mangalingi Mahaguru Dorna kasep Gatot Kaca wayahna bagiakeun Mahaguru Dorna kasep bagawa lingih kasepuhan lingih. Damar,
Saya anger-anger. Nunjuk naon di dia? Ya mengane kaulah teh kasebuhan. Tos sabaraha haram? Aya lima dinten na kaulah dia. Nuhun anger nuhun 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 anger nuhun. Sareng saha ka dieu? Sareng aswata mah ge para kurawa ka dieu? Nuhun mah guru. Aturan eyang. Saha eta? Waya dalem Gatot Gaza. Gusti. Si Dahlo. Imbal. Dadah teuing kasep. Aya wartos tuang rama teu aya leres. Leres. Parantos di pilarian. Parantos. Parantos mana? Teu ajar. Dadah teuing lamun bebeja mah kasuata mah. Beres kasuata mah mah kabeh. Nya, kasuata mah? Apa? Kadieu kasep banyak dina. Nyukon jenengan Gusti Anom Prabu Arjuna. Mohon rayi aswatama mangalingi. Aturan aswatama. Kuring Gusti Batara. Atur mohon Gusti Batara. Lingi aswatama. Mohon Gusti Batara. Aturan ma. Jahat. Putra dalam Gatot Gaza ma. Kuring Gatot Gaza. Jangan lho. Ayah Ibar. Mohon mohon. Apa? Ayo. Ayah Gatot Gaza. Terus lamun aya sing Gatot Gaza aing rek sembah. Yok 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 yok. Sae apa? Rarogung aya sia teh. Merongna teh sok sukut. Di merong sing Gatot Gaza teh gegemeun. Ulah kecil. Anguran teh mongkeun di dieu. Wibawa jeung komara. Dada rada busungkeun saeutik. Rada dada rada kahareupkeun saeutik. Hah? Eta baju kameja belah dia singlingkeun saeutik. Meh katempo otot-ototna. Ari eta make tato naon meh? Hah? Tato Surawung. Surawung? Ya. Anu ieu gambar naon? Lunca. Sia teh tato teh mun teu sieun. Yo, dengarkan tato yang paling jauh itu kala jengking naga paling goreng kupu-kupu siapa belah dia lecak belah dia Surawung naon langsung aja nak dimana lapar kada gak hiji jadi karedo bapak tau siap dadak busung ke kata kancing buka ke jauh itu anu belah luhur kumis parentel-parentel irung depekkeun saeutik. Mereka tingali gagah. Coli repingkeun. Bye.
Ayah.
Yang Maha Agung, puja beratang, ya, yang masuk, mak.
kan ayah bonggolongan di mana ayah nak panawa ayah nak di mana ayah nak. Atuh abong kena kajilema anu suci, abong kena kajilema anu soleh. Mang teh poe kamari menang kanam ramo, nyaeta menang kanam ramo tiga ibu anu bunga nak matak tibungahen, nyaeta jalan keluarna supaya panawa balik deui ka nagara. Bisa cina Yudhistira Bimana kula sadewa balik deui ka nagara Amarta, tapi di nagara Amarta kudu diayakeun persembahan tumbal. Jadi di nagara Amarta teh kudu diayakeun persembahan tumbal. Tumbal. Tumbal anakku sato naon mah guru? Tak eta teh pertanyaan teh sarua jeung pertanyaan mang kagaib. Cekeng gaib, kagaib. Ieu teh tumah teh ku sato naon? Barakat teh gaib seseurian. Seseurian, seseurian gaibna. Dorna cenah mejakeun ka Arjuna. Ieu tumana lain ku sato. Sanes ku sato, lain ku sato. Kunaon tumbalna? Tumana teh nyaeta ku jelema. Ku jelema. Bener. Tumana ku jelema. Ku jelema ge. Kaget mah oge atuh. Ku jelema ku manusa. Heeh. Asana minggu ping kaula tumbal ku manusa. Mang oge sarua. Cikeng teib, gagaib. Saha jelema nalukun jadi tuma di nagara Amarta teh? Saha Arjuna kabeneran pisan. Anu kudu jadi tuma di nagara Amarta nyaeta supaya Yudhistira Bima nakula balik di ka balik di ka nagara nyaeta eueuh deui kabeneran nu jadi tumana teh pawongan hidep. Saha si Cepot? Si Cepot. Si Cepot pawongan hidep kabeneran eta mang Kasep. Aduh, Rama Guru. Kasep. Jadi si Cepot teh kedah ditumbalkeun. Ditumbalkeun getihna diawur-awur dapat penjuru di dua kali kulon Medan. Aduh, Rata Batara. Kumaha kasep? Teu rido atawa napi teu tega kaula mehan asa jiga. Dosa kaula mehan si Cepot. Ceuk saha dosa? Ceuk saha mehan si Cepot dosa? Dosa keneh mehan entong. Jeung tibatan mehan si Cepot. Naon gunana si Cepot? Dosa keneh mareuman tipi keur dilalajoanan ku pamajikan. Jeung tibatan mehan si Cepot. Lalajo orang ketiga. Lalajo karma buruk. Teu nyarita. Sop. Naon gunana si Cepot? Mun bisa mah tos si Cepot tunggu si Semar, si Cepot, si Dawala, si Garang, kabeh paehan. Ngan segera gini ulah teh. Bagian mah. Raka Batara, yai, kumaha Raka Batara. Waduh, ayah di ratu, gagah ayah di mana? Bebuat sapanon sarang sapakan abut enteng, ayah napa salira saraku raja di negara. Mua patos-patos salira dijenengkeun jadi raja, upami teu dewasa, yai. Mangat yang aku akan matamu dia. Aduh, Rama Guru, dosa kaula mehan. Dosa naon? Bakal jadi dosa. Ayai, malahan bakal dihapuskeun kana sawarga. Lamun mehan si Cepot
sarua ejeng eta teh maehan Yahudi. Sarua jeung maehan kafir genep. Maehan si cepotan untungna. Aduh, sampah masyarakat si cepot. Tetega tolak. Ya eta mah kumaha Arjuna. Mening mana mening Pandawa balik deui ka dieu atawa mening si cepot bae. Pilih mending si cepot atau mending Pandawa. Ya mending Pandawa teuing. Bari kumaha? Ieu mah ngasa ukur nepi kan tiga ibu. Tiga ibu teh kulo. Ya mending Pandawa teuing. Jadi ya keputusan kaula mending kene Pandawa jeung tibatan si cepot. Nu penting si cepot nyata jadi tumal di nagara. Nah. Cocok. Minas dikersah yang kumambar. Barang ieu Raden Gatotkaca ngadangu kaputusanana ieu an ngahing Pandawa Arjuna. Lali kana purwa daksina. Purwa wiwitan. Daksina bekasanana. Gatotkaca wahing kubenu ini tanpa pamit kalias tanpa permios. Sedengkeun dina aturan kerajaan teu kenging aya jami anu luntak ti pasamuan tanpa saeujeun raja dina mangsa ieu raja nuju pagunungan kitu kayana. Atuh sanayana dilebet karaton kasinggung ku Raden Gatotkaca. Sopan dorong Arjuna, kumaha ieu? Ha? Aing teh tamu di teh. Kaula teh tamu teh, Gusti Prabu teh. Kurang ajar si Gatotkaca. Utang pati dibayar pati, utang wirang dibayar wirang. Dipodaran ku aing. Naon Arjuna? Dipodaran ku aing. Teh kedah ngarepot. Asa tama. Sukses. Podaran ku si Asa tama. Si Gatotkaca modar, sia jadi kamanan ieu. Abong jiwa muda. Abong darah muda. Teu asak jejehan katetak. Tumal ku jelema. Jeung deui nu leupi tumalkeun teh anu deukeut pisan jeung Pandawa. Cepot, rayat aing maneh pot. Saha-saha nu rek gabung maneh aing pot tibaka edan-edana. Sebab aing rumasa aing dikaji ku maneh ku rakyat pot. Aing ngabelang sia. Keur maeukeur Pandawa leungit aya ku rakyat leungit teh. Disudi abdi-abdikeun aing. Hei, Gatotkaca, kurang ajar kurang ajar terpais menguhin di anak ratu di pantas air anak di Medan Pasar. Hah? Kurang ajar jika di sekolah, kre, Gatotkaca. Ayah nau buat. Naon ai naon? Abina-bina teuing satena teh nyaho kana aturan. Barsak sia. Hah? Abina-bina teuing sagabrang. Teu gablek etika sahirup teh. Dengekeun ku sia Gatotkaca. Aing teh para ratu mika yuyun, para menak mika sarap. Kalau teh sok urang kana deungeun-deungeun mika deudeun. Ka aing teh barang ngahormat kari-kari ku sia dihina. Naon maksudna sia teh? Kurang gerung.
raja. Kara ngadenge aya tumbal jelema. Ceuk gaib goblok. Ceuk saha? Ceuk gaib. Gaibna datangkeun ka dieu paleuskeun beuheungna ku aing. Goblok siap. Asa tama. Hayang teu gabeut. Daraja somo hirup ka gaib cemplak. Kuadaran, kuadaran asa tama. Aing cemplak kitu ka gaib goblok. Abdi mina teuing teu boga pri ka gaiban siap. Kuadaran asa tama tu mah. Urang ajar ka tegasa. Bener anjeun tega. Allah tega. Pati, tega. Dibasakakeun diksa kula raja. Diksa pangudap. Sakula paungan. Raja lalapan para dua pro kana perang tung kana perang. Aji mulai ti tegana. Maju bener. Ayo. Oh!
sakurang tunda dihancuang siang kesan kalangan parantinya kot tinggalkan ke bakal kasamper deui. Hasarios di marga sopana. Marga. Marga jalan sopana alas pring gading ancala. Iye Prabu Sukma Dewa kiwari ampir pengas harapanana. Cek bahasa kiwari putus asa. Margi dugi ka ayeuna teu aya jalmi anu apaleun di mana ayana nagara Tumaritis. Atuh sajongjongan Nyi Prabu Sukma Dewa uleung centul kayana margi. Ras emut ka ingkang putra anu jangki pakajomlo saumur hirup. Lamun tepenak sareng pangeran sastra jingat ketukut jari mencari datan nerat tangan geman tubuh manggul ngandran nacem nerat. Nepi ka ayeuna aing can pangih jeung jelema anu apaleun di mana nagara Tumaritis. Boa-boa nya kulan. Boa-boa anak aing Tiriwan. Leres eta. Boa-boa anak aing dengan saukur lamunan deuh. Malum impian-impianan. Malum impian meureun jeung aing kaburu ku asih deuh. Ngadenge boga anak hayang kawin. Di mana Pangeran Sastra Jingga? Di mana ayana ye? Ayeuna stiker sayang kumampar. Duh. Barang ye Prabu Sukma Dewa ningali ka luhur. Aya nu kokolebatan di awang-awang. Asorot sahaya surya. Cing karulilap di awang-awang. Teu aya sanes nya eta ieu teh Gatot Kaca anu kacana angin barat kaliwawang. Naon itu di awang-awang deui cing karulilap itu deui leuh. Dah. Buah-buah milik aing deui leuh. Naon nya? Di luhur cing karulilap itu deui leuh. Moalang layangan eleh. Tapi maknya lang layangan elek cing garulilap itunya. Garulilap itu moal. Cik, kira-kira naon dah. Moal panitik mah gitu. Panitik mah leutik, goblok atuh sieu. Wah, sieu mah teu logistik, teu logika. Cik, hayang jahok disusul kabeneran aing bisa ngapung ditewak koy. Raden Gatot Kaca anu kacana angin barat cacing. Mainnya
Paingan teh sangka serebuk samerang nyamuk. Eta geuning kulan. Jelema geuning. Wah teu gegedean di jelema ieu. Bajuna geura rapih ieu, aralus ieu bajuna deuh luhurung herang. Matak cing parurinya teh nyata we meureun ka sorot panon poe meureun. Heeh. Empes-empesan keneh jelema teh ieu. Katawis namanya eta. Jeung sia. Waras temekaning jati, jati temekaning waras waluya. Bikodratillah, biirodatillah, bifadlillah, wabirrahmatillah, biidnillah. Palayan widi anjeuna mudah-mudahan anjeun bisa hudang deui. Raden Gatot Kacat Jangiratang, liliria merwangun tayang impen sareng ngaluna. Yang meruang kayang impen saring ngalinduran ngalinduran sapisan dimana ya Pak Batik dikana kau lalak lagi dia ya eh jalubai Hiu. Kuku dari kuda. Pakai hau-hau hiu. Tung siun. Jalu. Paula te siun. Hente. Alu, jalu. Waduh. Sahanya. Hah? Sahanya. Kek saacan kaula ngajawab pertarusan di jalira. Kunaon anyun teka kalayangan di awang-awang. Maksudnya? Anyen tetiluhur kukala dicokot teh kereta kalayangan. Syariat tak kaula nulungan anyen teh. Olah, Gusti, Prabu. Jadi salira anu paratos nulungan kaula. Syariatna hakikatna manu kagungan urang. Syariatna salira, bener. Nuhun, buta. Kok nuhun teh. Teh nuhunna mah benar. Kan eta buta nata. Dan nyeri kena hati aja tuh. Tena naon namanya teh apa ngaran? Syawang suna saha aja tuh. Sobi. Munafkin ngaran kaulah teh Gatot Kaca. Saha? Gatot Kaca. Di mana urang? Kaulah teh di nagara Amarta. Di nagara Amarta? Iya. Salaku naon di nagara Amarta? Rakyat biasa. Tong bohong ya lu. Datina pakaian yang geus beda anjeun teh. Heh. Kaula teh nyaeta upami ka persanten mah kaula teh panglima angkatan tertinggi nagara Amarta. OMG. Panglima angkatan tertinggi. Iya. Yeah. Buset. Panglima anjeun teh. Iya. Yeah. Baingan baju nepi ka harung hararang dieu. Kunaon anjeun da awang-awang? Allah teh dicalak angin. Kabawa angin, iya. Angin puting beliung tapi buatan jelema. Angin puting buatan jelema. Buset. Barang risaan urang batur mah nya angin. Aing mah jadi bujur ya becus teh. Bari meledos engko. Jadi anjeun teh panglima naha kabawa angin? Allah teh saulah-ulah dipecat. Dipecat, iya. Tik, di nagara Amarta. Kunaon urang dipecat? Boa-boa urang korupsi. Sanes. Cuci uang. Sanes. Naon? Aya we. Hah? Aya we. Bisi nyokot duit lagu. Henteu. Aya we aya. Ah, teu naon eta mah urusan maneh aing teh hayang nyaho di hongko. Nya, kupi salira saha? Ngeunakeun ngaran kaula Sukmadewa. Sukmadewa. Nya, di mana? Di tadi we di dieu. Sanes maksud teh urang mana? Kaula teh di nagara jauh ngaragara kaula nyata kasebutna nagara Ambang Sagara. Nagara Ambang Sagara. Bener. Salah kunaon di dieu kitu? Ah, jami biasa, weh.
Oh, tina pakaian ge beda. Salira sae kieu malikeun. Lain aguh ku payung butut kaula teh raja di nagara Ambang Sagara. Walah. OMG. Goblok dijelmain mah kitu deh. Salira teh raja di nagara Ambang Sagara. Bener. Allah nuhun pangarsa raja nuhun ditepangkeun. Ujung naon atuh pangarsa raja di dieu? Ha? Ujung naon? Ah iya mah sugane ya tapi da moal nyaho di dibijakeun ge. Naon teh? Naik geulis panone ye. Niatkeun ka panasaran. Naon teh? Kaula teh boga anak. Iya. Anak kaula teh awewe, istri. Awewe. Golis teh anak kaula teh. Golis, golis. Oh saya mah mah percantik. Ci goblok. Percaya mah beda bapana kieu urang. Kalehna mah geulis anak kayu. Oh, tapal. Geulis teh anak kayu teh. Leres percanten-percanten. Heeh, kumaha siap. Ta anak kayu teh aya teh geus rumaja dewasa. 20 tahun umurnya. Leres. Lajeng ta anak kaula teh ngimpi papangih jeung lalaki kaset teh lalaki teh. Tapi sanes kaula lain ge beres. Beres, beres, beres. Teu nyaon anak aing beureun. Lamun nempo mah teh kagarapakan dia. Pangi jeung lalaki kaset teuyeum cenah budak teh. Jajaka teh anak raja ongko. Anak raja. Anak raja. Sih Manawi. Nagara mana? Cenah mah itu nagara Beunghar. Nagara Beunghar. Nya. Nagara naon? Nya eta kasebutna teh nagara Tumaritis. Kege, sekarang nagara naon? Tumaritis. Tumaritis. Nah, kita yang di kampung leuwih karajaan. Nagara Tumaritis. Nagara Tumaritis. Saha raja na? Raja na teh nyaeta Prabu Semar Badranaya. Kunaon geus sia goblok? Seterek setruk naon? Prabu Semar masih mau jadi prabu teh. Waduh. Cik saha pangeranana? Pangeranana teh nyaeta anu dipit kapalai ku anak kaula teh nyaeta Pangeran Sastrajingga. Oh. Wan. Goblok. Aing ngeluat jam 2. Siat tadi coplok jantung lah deh. Masih siapa jadi pangeran itu. Bukan jengkolan. Waduh. Naon. Alah mesti dua bulan. Bahwa Semar jadi raja itu. Bahwa Semar meraja sangsara. Nah gak ulang. Tuh. Gua bawa ipi tulung ke siapa. Bawat. Mendingan dikawinkan bawat. Kembali anak buta ge bot. Kembali daripada paeh mah bot mending dikawinkeun bot. Kembali anak buta ge dahaneut. Ka simut maksud teh. Naon? Kaula apa kata eta raja? Kerajaan. Ha? Kaula apa kana eta kerajaan? Apa? Apa? Nu balik setot. Tong heuleuy tot. Aing serius ye. Keur pusing aing teh. Leres kaula ge apa kenya kana eta kerajaan. Bener, leres. Malahan kaula teh pernah pernak sareng eta raja. Walah. Nu bener.